Serog ka kampung leuweung tiis, kencaeun jalan comrek tiiseun puguh suhunan imahna oge. Masih keneh cucil patarenggang. Renghap-renghap manehna ngabekuk nanya. Si Ani teu kecet-kecet dina tonggong. Sedengkeun dedeleuanana geus mimiti harieum beungeut. Panon poe geus jauh nyulusupna ka tukangeun gunung. Beak tanjakan, mereh manggih pudunan leuweung tiis, keur pungkal pengkol teh nurugtug sarta panjang naker. Kenca katuhun jalan ngagigidig barala tangkal kawung rajeg sapanjangna. Kurang-kurang nama matak rui reiting sariak bulu punduk ngarasa keueung. Ungkug-ungkug kirais nurugtug mudun panona teu weleh gular-giler ngenca ngatuhu. Sarta ceulina mani dengdek-dengdek bae ngadedengekeun. Bisi aya naon-naon lantaran curiga mah teu burung aya. Oge hatena deui teu pupuguh maketing seredet sesebelakan. Kawas kila-kila goreng. Garayam leungeun kencana nyasar cangkeng. Karampa perah bedogna, hatena reug-reug meueusan.